pulang. Cing saat sana panjang lebar nyarita wacu sumuhun ngeresakeun naon supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Mimpi teh kudu amit ngala kudu menta nete taraje nincak hamalanung tiklari mapai bukti nyukcruk walungan mapai wahangan. Kantena memeh panjang lebar ngomong teh kudu dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa. Cek selang heula lanan kanyaku hiburan. Oh mangga. Semar Astra Jingadawala ngariung di bumina. Ngandika. Oh, syukurnya anaking Astra Jingadawala yap kaharep ilaing cuk. Cuk. Nampi nuhun kana pembage ieu. Aya pikeresaeun naon ieu teh sepuh teh reuwas abdi ieu. Tansah diajeng-ajeng aya pikeresaeun naon ieu teh bapak teh. Make jeung ngungsikeun emak jeung si Gareng aya naon ieu teh. Kieu cuk. Cobi sepuh. Ilaing duaan Astra Jingga jeung Dawala. Anak dewek sasat anu dipercaya. Dina nying hareupan zaman kiwari loba jalma anu karimunan ku rupa-rupa romantika kahirupan. Sumu dupi romantika kahirupan teh ieu nu karasa jeung nu karanapan susah bunga seuri ceurik sedih untung rugi berang peuting awewe lalaki cager gering genah tengenah yumu. Malahan ku ayana eta romantika kahirupan teh loba jalma anu jadi hijab ku ayana eta romantika jadi pipining pikeun muka sapah kanu kagungan hartina pikeun tobros paningali urang. Uluh leres nya Pak pek pikir Ceuk upami ditinggal kana sawatawis katerangan yen moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusa lian tipikeun ngabdi. Leres. Dina jero pengabdian ieu anu dipalar teh supaya urang teh mulih ka jati mulang ka asa kebo balik ka kandangna nya muncang labuh ka puhu. Keris manjing warangka. Sumuhun. Pangeran ngayakeun hiji makhluk anu panggagahna anu diciptakeun tina seuneu. Leres. Ieu. Tah urang mah salaku manusa. Ari manusa mah tina opat ning aci jadi darajat makhluk anu dijieun seuneu teh ngan ukur 25%. Leres. Ari urang salaku manusa tina opat ning aci nyaeta 100%. Kabuktianana ari manusa disebut 100% teh bisa ngabongkar rahasia-rahasia anjeunna anu nyamuni. Leres. Nganjang ji eta makhluk anu diciptakeun tina seuneu pikeun ngagoda manusa di mana manusia geus kagoda kuno 25% darajatna eta manusia anu ngaku 100% darajatna teh bakal disahanapeun 25% teh hartina leuwih ti sato. Beuki handap tibatan anu 25% teh eta murunya neraka teh tuh. Jadi digunjang-ganjing ku si eta we makhluk anu tina seuneu teh tuh. Tapi ulah nyalahkeun eta da bongan urang. Bongan urang ih katerangan netelakeun yen ieu ruksakna dunya teh ku polah-polah manusia. Nya Pak da eta mah nu disaurkeun ku bapa teh real kanyataan. Buktina gunung loba nu gunul pasir loba nu bulistir leuweung geus arareuweuh tutuwuhanana leres leres. Padahal lamun manusia nyukurkeun kana eta nikmat-nikmat bakal tambah deui nikmatna, lamun teu nyukurkeun bakal pinanggih jeung ajab anu leuwih berat. Nu masak anu karanapan ku urang entong di negara ieu mah sadunya kabeh ngan ukur ajab jeung ajab denge ku si lain. Banjir, longsor, angin, kahuruan, gempa eta anu opat unsur bahan manusia nu tadi ngararamuk cai bumi seuneu angin uluh. Secara ka Rasul Pangeran baheula pada-pada ngucapkeun sholawat Rohman Rohim Jabar Kohar cai bumi kabeh pada sholawat ka anjeunna naon da mulus dina pengabdianana. Uluh leresnya leres Pak mulus dina pengabdian ka Gusti nu kagunganana. Dana dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa mah naon anu rek dipika sombong ku si laing di alam dunya boh harta boh banda boh kapangkatan da kabeh oge bakal ditinggalkeun. Anu dipika sombong ku si laing yumuhun nepi ka anu diararaku ku mararane kanaraan aing imah aing gedong aing harta aing tanah aing ceuk tanah teh sia sakedeung deui ge dilegleg ku aing. Naon anu dibanggakeun ku si laing nikmat kami nu mana dawuh pangeran anu rek dibarahongkeun ku mararane dina surat Ar-Rahman. Heuh luar biasanya Pak naha tubet naroyod wae tah bongan saha atuh di mana ajab datang bongan saha bongan bangkong ana teh teh meuni teu nyambung. Ayo nu boga dosa jelema dibongankeun ka bangkong, bongan bangkong ka cai teu dimandikeun, bongan hirup loba ngabohong pasini teu dijadikeun. Bangkong dikongkorong kujang ka cai ngajingjing cameti, bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Nya. Malahan teu bisa nemongkeun kamulyaanana. Ari manusia teh diadsikan akal, pikiran, budi, pamilih, rasa, perasaan, ta eta mulyana teh. Bari eta akal, pikiran, budi, pamilih, rasa, perasaan teh nyaeta bukti dina gawe. Bukti dina gawe. Heuh, da ari manusia mah gaib, jang. Gaib gitu, gaib. Pangna bisa disebut gaib teh heuh da nu aya mah wujudna leungeunna panonna irungna buukna tulangna sungsuamna atina bayahna da kabeh oge geus dingaranan ieu teh heuh ari manusana tah mana Gusti nya nya Pak kumaha atuh lamun abdi hayang panggih jeung manusa tempo cirina cirina manusa teh nu mana cirina manusa teh anu ngagunakeun hakna ari hak manusa ti dituna nya nyaeta mutmainah rodiah mardiah kamilah sidik tableg amanah patona nyaahan dedeuhan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajahit kanu titeleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun jeung tatangga akur jeung baraya mah komo ta eta ciri-cirina eta manusa lamun teu kitu balik sabalikna nu ngawasa dina dirina teh nyaeta anu bahan tina seuneu teh tadi. Nya atuh jadi 25% ge urang teh numawi pangeran teh sok sunar sinir ngaliwatan kateranganana nyinirna teh aya anu nyebut bagong, nu nyebut anjing, monyet, rametu. Jadi disajajarkeun jeung sato jang. Seperti ayeuna jelema nepi ka noyod heuras beuheung, aya nu heuras beuheung naon jang? Ai saur Mang Uju mah babi. Anu sok diboro ku Kang Uju teh bagong teh. Bagong hese ngalieuk. Tah. Pepelakan batur diala diranjah monyet mah domba mah tah. Alah tah lamun geus kitu engke mulangna ka alam asal teh langgeng dina panyiksana. Duh. Oh jadi urang di mana mulang ka alam asal teh teh aya dua alternatif antara langgeng dina pangogona jeung langgeng dina panyiksana. Tah pilihna ayeuna. Pilihna teh ayeuna ayeuna. Lu kumaha atuh solusina pa ayeuna dunya geus kieu ye? Jalan kaluarna kumaha jalan kaluarna cing nyanggakeun ka nyasa kantenan ka babe ka saehu ka kiai malahan pan di Jawa Tengah mah bapak teh kiai Kiai Sabda Palon Kiai Semar ah kumaha lamun sia batur ngaroromong kitu ke kaing. Cara jalan kaluarna kolot baheula geus ngabewarakeun. Kumaha cenah? Ieu nagara anu disebut subur makmur gemah ripah loh jinawi teh bakal mulus rahayu gembleng salamet saterusna lamun di ieu nagara geus anu nyicinganana budak angon. Ana teu nyambung teh teu nyambung teuing pangna teu nyambung can anggeus da eta nu palalinter oge nu insinyur nu profesor nu sarjana kabeh nu mimpin nagara teh eta teh gelar wungku geuning teu becus komo budak angon. Ari bener teh aya sababaraha perkara jang. Bener teh heuh di antawisna hiji bener ceuk Allah disebutna mutlak absolut dogmatis. Mutlak absolut dogmatis moal bisa dirobah. Nya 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 nya. Terus dua bener ceuk ilmiah. Bener ceuk ilmiah. Katiluna bener ceuk falsafah. Opat, opat bener ceuk umum. Bener ceuk umum tah urang paseakeun eta anu tilu. Ulah jelema jeung jelema na pabentar paham eta mah kaituna matak nungtun Raja Wisuna. Apa jelema jeung jelema mah kudu silih asah silih asu silih asih. Jadi eta we nu tilu teh padungdengkeun tah eta contona contona panon poe bijil ti mana ceuk siling ceuk umum. Di dieu mah ceuk umum panon poe teh bijil ti wetan. Tah ceuk ilmiah mah lain. Ceuk ilmiah lain da panon poe mah cicing. Teu bijil. Da bumi nu muih. Hor. Bumi nya nu muih. Tah eta. Oloh nya nya Pak. Tuh, borokan teh. Ai ceuk falsafah kumaha? Ceuk falsafah ke panon poe geus bijil ti kulon tah ruksak sararea. Hartina, hartina meureun tibalik muihna dunya teh ieu teh. Ayeuna keur maju muih kitu, ayeuna tibalik muihna da ruksak ayeuna ge. Wah nya Pak. Ilmiah teu bisa nyarita. Leres. Ngan ceuk sarerea bijil keneh ti mana ayeuna ceuk umum panon poe ti wetan. Tah ceuk falsafah mah geus ti kulon ayeuna teh bijil panon poe teh. Hor. Geus ti kulon, geus ti kulon. Kumaha? Ku falsafah dibacana keneh. Kumaha? Tah ari panon poe teh kahirupan cu. Kahirupan. Tah kahirupan bangsa urang teh geus ngandalkeun urang barat. Ih heueuh nya. Hahargaan kumaha ceuk dolar. Can tina papakean, budaya, kahakanan, namarukana geus teu gararengsi ayeuna bangsa urang ngakan kulub taleus. Da nu dihakana eta hamburger, hamur duit ger pasea. Dunkin Donut, fried chicken, hotdog, pizza. Matak penyakit lagi aralajar. Dunkin Donut tuh lain ulah pek ari beuki mah. Ngan ulah poho kana reuceuh bonteng. Ulah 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 hilap kana katimus. Uluh iya nya Pak bangsa urang geus kalalanyoan ieu. Tidak kahakanan terus tidak pakaian. Ayeuna mah ka kampung-kampung grepek awewe budak keneh calana merecet geura baju ponok bujal kadeuleu tungir katenyo. Uluh uluh. Gengsi muridnya make kabaya teh. Jadi budaya urang dengan ukur dina seremonial we wungkul. Bangsa urang tepan make iket baju hideung nyoren bedog geuning pantes pangsi. Oh. Leres Pak. Tuluy dicekok ku inuman keras ekstasi magadon malahan geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung. Bari nu dialana teh pemuda heula. Anu sok diayakeun sumpah satahun sakali sumpah pemuda, naon maksudna jeung tujuanana? Mana ayeuna buktina? Astagfirullahaladzim. Ya, leres bapak. Eta bapak ngaos dugi kainya eta. Abongkena Semar sempengangken ngangken mar menyemarakan datna alam. Semar Banar Nangka. Badranaya. Ai heueuh. Bapak bandera ku anak. Ya, leres. Sedangkan lamun geus kacekok ku nu kitu, teler teh nuhun hiji bakal ngaleungitkeun kaimanan jeung katakwaan ka nu kawasa. Kadua bakal leungit rasa solidaritasna. Katilu bakal leungit rasa kabangsaanana. Kaopat bakal leungit silih asah, silih asuh, silih asih. Alah iya Pak. Kaituna sudogdog tinggal igel. Ta jati jat nanti daula teh paribasa teh jati dialaan wae bari dipaok. Jati kasih ku junti da eta. Tak ieu mah nu teu nginum mabok. Leuwih dorakana teh. Ta eta. Nah aya nu teu nginum mabok, lain aya deui riab. Riab. Nu teu nginum mabok, ha? Riabna kumaha? Ai mabok teh ilang keseimbangan teu kontrol. Nya, duit nagara dilegleg, duit rakyat dilegleg, nah baru kanarin mabok eta. Nya. Karek kapangi mabok ku kakawasaan, mabok ku kapangkatan. Jadi jalma anu borangan, ai borangan teh naon sieunan, sieun jurig lain, sieun uka-uka lain, tapi sieun kunaon, sieun teu dahar, sieun teu make, sieun teu beunghar, sieun teu loba kanaraan, tina loba kasieun bakal tega ngahalalkeun kana sagala cara. Naudzubillah summa naudzubillah. Heuh. Nuhun Pak. Nya Pak. Barudak-barudak ayeuna budaya-budaya urang ayeuna geus laleungitan. Ha? Di imah teh geuning barudak teh PS we, PS. Da poho kana budaya urang sedengkeun ari budaya teh anu aya patula patalina jeung peradaban. Martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana, mun budaya geus awut-awutan pan ruksak bangsana. Tah cucungik investor asing tah. Kahayang teh lamun dek usaha di urang nu aya di urang hormat atuh aing teh. Kahayang aing ngilu nebeng usaha mah. Cing atuh rek usaha nyieun ciki atuh dina cangkang-cangkang ciki gambar si Cepot. Ieu meder Power Ranger. Satria Baja Hitam. Keras Sakti. Pan di urang ge boga pan Anoman, Gatot Kaca atuh si Cepot teu matak naon dina black-black kerupuk atuh. Atawa dina ieu dina sukro aya dina bujur truk geuning pararenyon. Bari kakotoran gitu. Urang kampung keneh we geuning dina perah bedog geuning gambar Cepot aya. Aya we jadi perah lumayan keneh eta oge. Lumayan keneh. Oh, nya da wala keun bae. Lain keun bae urang kudu usaha goblok. Salaku warga negara ulah dileungitkeun ciri teh teh. Ciri urang teh ulah dileungitkeun. Heuh, muhun Pak. Tak kitu deuleu. Leungit na teh, na teu karasa kitu. Karasa pisan Pak. Kagiles ku roda alamnya, muhun. Kumaha ceu kolot baheula? Aya dina dina pupuh naon teh geuning. Ti lawang ninggal ka jalan begitu. Heh? Sanes deui. Sanes deui. Sapi jamaeunana nu daek kageleng roda. Padahal kabeh ge kageleng ieu teh ku roda alam teh. Tah. Ya. Da tibalik jang, tibalik kumaha pantes dek raruksak oge da puguh ti lawang ninggal ka jalan. Sanes deui, sanes deui. Coba lamun ti jalan ninggal ka lawang panggih ya. Ti lawang ninggal ka jalan sanes deui, sanes deui. Coba lamun ti jalan mah ninggal ka lawang asli deui, asli deui. Jentre jadinya. Nu mata ka dieu nempo teh cu ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, nu caket geura raketan, nu deukeut geura deuheusan, moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha dina diri urang, geura prak geura panggihan, cirina satangtung diri. Katerangan mere beja mun manusa geus nyaho ka dirina, nyaho ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Tah eta disebutna teh bangkong ngaheumheum liangna. Disebut ngaji diri. Uluh nya nya Pak. Nu matak da wala lamun katenyo keneh jelema masih keneh cara rekcok perebut dalil pasea dina soal agama eta teh hartina teh bangkong di jero keneh liang. Merebutkeun doib jeung soheh ning curug keur diutek-utek jadi pasea. Nya, nya bangsa urang kecekoknya Pak. Tuh. Da ayeuna mah teu dibudayakeun geuningan selamat pagi teh. Wilujeng enjing, wilujeng siang, wilujeng wengi. Nah, ai urang barat. Urang Prancis, aduh meuni. Good morning. Lamun bahasa Prancis mun bonjour. Bonjour. Naon bonjour teh? Selamat malam. Prancis heuh. Oh jadi selamat pagi teh bahasa Prancis teh bonjour. Ai wortel, wortel mah karot. Jadi selamat pagi wortel teh bujur kerod. Nya ajab terus ajab satahun nu geus kaliwat cai laut nganjang ka darat sagara sabadarat tsunami cek urang Jepang tah mah. Tsunami teh bahasa Jepang teh. Padahal teh sagara sabadarat cek urang sagara sabadarat. Eta teh kumaha teh pan nepi ka kitu. Bari datangna teh ka itu ka daerah mana? Aceh. Disebutna Serambi Mekah. Tuh sia. Teu sirikna di ditu mah kiai wungkul, ustad wungkul, ajengan wungkul. Nah eta ajab nepi ka datang ka itu. Walah nya nya Pak. Boa-boa dulu ieu agama teh ngan ukur jadi seremonial. Naon seremonial teh cangkang. Cangkang. Da leuheung keneh cangkang deuleu. Bungkus seremonial teh tah leuheung keneh cangkang, ai cangkang mah aya keneh rasaan, haseum kesed. Hartina ieu dunya teh kapan disebutna teh panggung sandiwara nya eueur mah sidik pan ieu teh panggung sandiwara dar nyeun nyaniwara deui. Jadi ieu teh dunya teh pinuh ku sinetron. Bu sinetron wungkulnya Pak. Hah? Eta we geuning loba pejabat anu nyaritakeun dina riungan-riungan, mari kita tingkatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dina mimbar teh turun teh di mimbar korupsi deui we teh koplok. Pabelit deui we jeung pangabutuh. Oh. Nah, teh jeung nyaritakeun ka pejabat urang we kitu ah. Nah da heueuh. Kumaha mun aya nu newak meungpeung lineuk aing tewak sok. Mun diduruk kumaha nyieun deui kai loba. Si eta mah eueuh kahariwang jangan. Mun urang aya kahariwang. Da aing mah kenyataan aing mah. Tapi kudu make tilam. Nah kabeh pejabat kitu henteu tah lamun henteu make oknum. Sabab di dunya teh setiap tiap jadi tutuwuhan aya hileudna. Lamun urang melak peuteuy aya hileudna, hileud naon? Hileud peuteuy tuh. Melak enteh, hileud enteh. Tah kitu hileud. Marukana dina seni eueuh kitu oknumna. Dina agama eueuh oknumna, di polisi oge aya oknumna, kabeh. Nu matak ngomong ulah jeung emosi. Leuleus jeujeur liat tali teh kitu, bisi kadenge ku nu awam der kapanasan hatena. Ngiring-iringan ka itu demo bari jeung ka ituna teh anarkis. Apaan eta teh sarua jeung nemongkeun kalemahan bangsa teh. Nya ngarti ge henteu kana politik pan milu alut-alutan. Alus di negara aya oposisi keur bahan introspeksi. Bisa urang poka nyarita tapi kudu demokratis, Pancasilais, ambeh naon ambeh dilindungi ku undang-undang. Kitu. Ulah jangji beletok ngomong teh. Kitu jang. Muhun Pak. Tawang sul deui kana obrolan anu tadi ye da kudu ka hartos ulah ngabuntut bangkong. Pan ieu dina riungan teh kudu aya visi misi. Boh kangge bapa meureun keur atanapi keur abdi. Memang di dunia keur manusia teh dituntut konsekuensi manusia di alam dunia teh ulah boga rasa geus bisa. Hartina lifelong education, hartina teh belajar terus sepanjang hidup mah. Heuh, sanajan urang ayeuna geus kolot entong make jeung embung diajar bucu baca, boh dina agama, boh pengetahuan, boh ngadengekeun berita. Jadi ulah boga rasa terlambat lah. Cek urang Inggris teh mah better late than never. Hartina teh lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Gitu gitu teh heueuh. Bener. It's not the gun but the man behind the gun. Apa artinya? Jadi hartina teh ulah bedilna wungkul anu kudu canggih teh, tapi jelemana heula nu bener, mentalna kuat. Itunya Pak. It's not the song but the singer behind the song. Jadi hartina teh ulah nyanyi na wungkul nu kudu alus teh, ulah kata-kata na wungkul nu kudu hade teh, tapi jiwa penyanyi na tah. Nah ieu mah ai kata-kata na hade, nyanyi na sorana alus, nah ai jelema na ngaringkuk diobak alatan manehna narkoba. Panera. Heueuh, tak kitu nya Pak. Jadi ngandung harti Di dieu menta supaya di pedar di bejer beas ulah didingding ke gerang siloka. Pedar secara basna naon ai budak angon di dieu teh. Bener kudu kitu. Saur bapak tadi solusi. Solusina kumaha pacek saur bapak tadi budak angon. Iya anu ngeusian nagara teh kudu budak angon. Tah eta teh patongong-tongong meureunnan. Da kudu rasional sagerupa oge. Beda bapaknya euy. Pelajaranana meureun bapak mah tina IQ, EQ jeung ESQ. Budak di dieu lain budak ololeho, lain budak bebenyit, tapi budak di dieu teh hartina teh budak teh abid anu pinuh ku pagawean, anu pinuh ku gawe. Heuh. Jadi panginitan sararea ge pan kitu, sararea teh boh jadi pejabat, boh jadi naon, jadi tangtara, jadi polisi nyaeta untuk mengabdi ke negara dan ke bangsa. Pan eta panginitan teh, heuh. Ai prakna ka itu lapur teh teh. Numawi kudu pinuh heula ku pagawean jang. Sabab ari jalma anu pinuh ku pengabdian mah boh lahir ka nagara jeung ka bangsa, batin ka nu Maha Agung, moal leupas tina pitulung tingali dina katerangan memeh wa iya kana nasta'in naon heula. Iya kana budu pengabdian ibadah ya. Geuna bet jadi lempeng jeung keterangan atunya. Bet lempeng jeung absolut teh mutlak dogmatis ta eta. Uluh leres bapak aya eta angon hartina kaangon ieu jiwana kapan laku lampah sato wungkul teh dina awak sia teh. Alatan pangbibita setan teh silaing teh pan kagoda meureun lamun kagoda ku setan sia teh diperintah teh ku setan jadi weh sahanapeun 25% teh. Oh iya nya kaangon teh kalingkung ku rahmat pitulung anjeunna kaangon di mana urang dek buak paok hartina teu tulus. Mun di pejabat meureunan di mana aya duit nagara duit rakyat atuh buru-buru salurkeun ka nu lempeng ulah dipibana ta eta teh hartina teh geus bisa ngangon diri kitu dina pengabdian teh. Apan Rasulullah oge kantos jadi pengembala heula budak angon. Uluh nya nya Pak tah eta kaangon jiwana ku rahmat pitulung Allah kaangon jiwana ku rupa-rupa didikan atikan boh lahirna boh batina. Nyuhun bapak geuning deket-deket anak taleus ilmu mah dikolot we. Pantes lamun ti samet ayeuna mah bapak teh gelar teh Profesor Semar Badranaya. Ah nah ujang pangarti nu jadi ciri kapangkatan anu dipiwegah lain udagan cu kabeh ge bakal ditinggalkeun ieu teh dunya teh cu. Tah heulaanan ulah waka nuduh nu jauh teh ieu di urang di kampung Tumaritis nya pangbejaankeun barudak lamun ngala belut tong diportas tong disetrum. Sabab naon dek kumaha anak incu urang engke ngurek da moal nyahoeun ngurek da paeh engke teh jeung nog-nog na teh disetrum atawa diportas mah agehan jang agehan keur anak incu nu bakal datang. Sabab eta budak angon teh cenah geuning boga imahna teh dihateupan ku haneuleum ditihangan ku hanjuang Hartina teh ai eta haneuleum jeung hanyuang teh sok keuna ku paribasakeun teuneun di haneuleum sieum geusan sampeureun cag tuna di hanyuang siang geusan alaeun. Hartina teu mak-mak mak keur pribadina tapi ngagehan ka nu sapaneurieun urang. Alhamdulillah. Nuhun Bapak siap. Bisi aya nu barala ayeuna tah usum hujan. Sok kerja bakti gawe babarengan gawe gotong royong paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan teh ulah make jengkung siri titah. Lamun di pemerintah aya polisi tak urang oge cing jadi polisi. Contona jadi polisi teh na ai nulakan panto jeung janela rek nitah we polisi. Kitu. Uluh leresnya Pak. Kudu boga rasa tanggung jawab. Nya ongkoh ieu nagara teh nagara agraris tersirikna ngalungkeun rokrak ge jadi tapi naha atuh kamiskinan panglobana tah. Cantensi kriminalitas beuki ngaronjat ayeuna teh. Tuh ku ayana hese lapangan kerja dina waktu teh kaum buruh ngaraleueut ning dararemo. Bari urang teh nagara agraris geura sok. Nya, nya aneh da Pak. Si horeng wangsul deui we kana ieu mah kana SDM Pak. Sumber daya manusiana can nepi kana kualitas ieu teh kareng nepi kana kuantitas. Heuh eta. Nya, nya. Utamana mah eta budaya tah di sakola barudak. Bahasa urang teh bahasa Sunda teh pake deui atuh nu bener lah ulah gengsi ngomong bahasa Sunda da ieu teh nagara baheulana teh. Beunghar beunghar urang Sunda teh basana ge tina dahar tina dahar wungkul pan. Dahar tuang nyatu lolodok tetegek. Ta eta teh aya ajang-ajangna saperti kieu bapak nuju tuang abdi neda. Tuh. Itu domba tingali keur nyatu. Nyatu kana domba mah. Entong keur lolodok. Nya. Ieu mah aya aturan luh itu entong nuju emam kitu. Ari ka entong emam teh ka. Ai ka entong nyebut emam geura ai ka tatangga nyatu. Jelema goreng jeung tatangga mah ka ituna ge wah poe nu ngameuan. Tah kitu abdi ngabantun kadu supados katuang ku bapak. Da abdi mah atos tadi neda teh. Kitu meureun nya Pak. Heuh. Leuh da baheula mah aya teh pelajaranana. Oh lalengitan we ayeuna teh. Ih deka kaget mah tong boro muridna da guruna teu apaleun kadang-kadang basa Sunda teh. Da lieur aing mah. Oh. Guru kabaliut da geus sok. Deuk dikumahakeun geus sok. Nya, sedengkeun budaya nu pangkolotna teh di tiap-tiap daerah teh basa. Aya basa teh aya unak usuk basa, aya basa basi, aya naon deui? Purwakanti. Loba we pelajaranna dina basa wungkul tah. Can basa Suluk. Aya pan bahasa urang anu hese di bahasa Indonesiakeun. Contona, contona ngaran lembur teu bisa bahasa Indonesiakeun. Bisa, geus jadi. Mode Rancakalong. Coba na kudu nyebut rawa kelelawar. Lemburna mah poleh. Aya di tetangga abdi oge urang lembur di Ciawitali ini ke Jakarta. Lu dari mana kampung lu? Saya dari air bambu iket. Meureunna ti Ciawitali. Ciawitali itu teh. Ada hese atuh. Lembur mah geus lembur. Nya. Aya urang pasir dudukuy. Aya lemur pasir dukui di dewek mah. Heeh, kitu. Datang ke Jakarta teh dari mana lu itu kampung lu? Dari Bukit Topi ya gitu. Wah, aing mah. Cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok geresok. Bahasa Indonesia ke hese. Air kencang dari batu. Ya, oh bener. Ih, boga basana ulah gengsi deuleu. Ciri basa teh teh. Atuh da bangsa urang mah ngan ukur sumuhun dawuh. Di baheula teh ngan ukur sumuhun dawuh we, sumuhun dawuh. Teu nyaho dileyak.